warahmatullahi wabarakatuh. Biro Pemerintahan dan Kerjasama Setda Provinsi Jawa Barat dalam hal ini diwakili oleh Bapak Mahmud yang saya hormati. Yang saya hormati dari Kecamatan Leuwi Goong ada Bapak Kasih PMD, Bapak Cep Darajat. Yang saya hormati Bapak Kapolsek Leuwi Goong ada Bapak Heri. Yang saya hormati juga unsur dari Desa Marga Cinta, BPD dan jajarannya yang saya hormati juga Ibu dan Bapak sekalian. Baik, nyari wasna orang bahasa Sunda ya Bu. Ya. Baik, Bapak Ibu simkuring ngawakilan di Kementerian PUPR, Direktorat Jenderal Bina Marga, Satuan Kerja Pengadaan Tanah Jalan Tol Wilayah 1. Yang di bawahnya ada pejabat pembuat komitmen pengadaan tanah Jalan Tol Gede Bage, Tasikmalaya sampai dengan Cilacap. Panginten Bapak Ibu, 23 tahun kapok karma, urang Bandung, urang Garut, urang Tasik teh parantos kuninga kunamina Jalan Tol teh Cigatas panginten. Cileunyi, Garut, Tasik. Nah, dalam perencanaannya Jalan Tol Cileunyi Garut Tasik itu mengalami beberapa perubahan dan penyesuaian sareng rencana tata ruang wilayah di wilayah pemerintah daerah masing-masing. Sehingga ayeuna mah sanes Cigatas namina teh sanes Cileunyi Garut Tasik, tapi ngawitan di Gede Bage, Kota Bandung, Kabupaten Bandung, Kabupaten Garut, Kabupaten Tasik, Kota Tasik, Ciamis, dugi ka Pangandaran di wilayah Jawa Barat. Numana Bapak Ibu, maksudna jalan tol ieu teh Gede Bage, Tasikmalaya, Cilacap, atanapi di segmen Jawa Barat nama segmen Gede Bage, Garut Utara, Tasikmalaya, Ciamis, Pangandaran teh nyaeta mangrupikeun jalan tol anu pertama anu bakal dibangun di wilayah selatan Jawa Barat. Numana tadi parantos diuningakeun Bu Bapak Kasih nyaeta kang ningkatkeun taraf ekonomi salah sahiji fungsina teh. Nu mana nu kahiji taraf ekonomi agar maju teh kedah kumaha heula. Nyaeta nu kahiji kedah aksesna teh gampil. Jadi ku ayeuna jalan tol Gede Bage Tasik Cilacap anu ngalampung di wilayah Kabupaten Garut teh nu pertama nyaeta kangge ningkatkeun aksesibilitas jalan antar wilayah. Di Bandung pada ke Garut, panginten langsung gampil. Oke itu di Garut ka Tasik dugi ka Pangandaran teh panginten langsung gampil. Nu mana panginten Bapak Ibu, nu urang diuningakeun ayeuna jalan anu aya di wilayah Kabupaten Bandung dugi ka Pangandaran teh termasuk di Garut nu aya jalan nasional panginten utama mah panyambung teh gitu anu nyambungkeun antar wilayah teh. Nu mana panginten di leupeutna teh sok aya wae kamacetan sareng sajabina. Ayeuna jalan tol ieu teh kangge ningkatkeun akses Bapak Ibu nu kahijina pamugi ka payuna khususna di wilayah Kabupaten Garut nya akses kangge kaditu kadia gampil. Orang maupun barang nantinya menjadi lebih mudah mendapatkan akses. Itu Bapak Ibu nu kahiji, terus nu kadua saatos aksesna gampil panginten laksana eta kangge pengembangan wilayah anu terlewati ku jalan tol. Nu mana tadi diuningakeun oge di wilayah Kabupaten Garut teh masih aya sababaraha titik lokasi anu kirang strategis, anu masih kirang daya jangkauna, nu mana bade aya kaperyogian atanapi pangabutuh sesah kaditu ka dieu, bade aya bantuan ti pemerintah sesah aksesna sehingga merugikan waktu selami. Tah nu kadua mah saatos aksesna gampil wilayahna diharapkeun berkembang. Nu mana tadina kirang strategis aya pertumbuhan pengembangan wilayah saatos ayeuna jalan tol. Nu mana sapertos diraoskeun nu parantos dilakonan di wilayah Jawa bagian utara tol Trans Jawa. Nu mana parantos nyambung Bapak Ibu ngawitan di Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, dugi ka Jawa Timur, tos nyambung tol Trans Jawa mah Bapak Ibu. Direncanakeun oge nu di utara mah dugi ka Bali kaditu. Tah ayeuna nu di selatan atuh pemerintah teh supados teu kakantun dinu pengembangan ekonomi wilayah oge dina sektor ekonomi
maka akan dibangun jalan tol ini. Saatasna wilayahna berkembang Bapak Ibu kantos wae engkena diharapkeun ayeuna peningkatan pertumbuhan ekonomi. Da cenah daerah Garut teh anu mah tos gampil diakses ka ditu ka dieu. Di sektor pariwisatana Garut teh ageung Bapak Ibu panginten wisata-wisata lokal ataupun wisata-wisata daerahna ke saruting gampil ka Garut aksesna. Da panginten anu bade wisata oge cenah da teuing bade wisata ka Garut teh capek di jalan ku ayeuna mah kitu tah. Pamugi kungkema satos ayeuna jalan tol langkung cepat jadi memangkas waktu perjalanan orang maupun barang sampai ke Kabupaten Garut. Nu mana atuh sanos di sektor pariwisata, sektor industri oge ieu pengrajin industri rumah tangga pamugi langsung gampil, langsung meningkat tangkosna kedah dibarengan ku sumber daya manusia anu unggul oge Bapak Ibu. Baiklah sapertos di wilayah Kabupaten Bandung mah pemerintah daerah nanti kamari Bapak parantos nyanangkeun kampung-kampung juara. Di mana aya kampung-kampung produktif di lebetna tah ieu oge diharapkeun di wilayah Kabupaten Garut teh sapertos kitu. Kampung anu kreatif, kampung anu inovatif, sareng anu produktif, anu ngagaduhan nilai jual kami di daerahna masing-masing gitu Bapak Ibu. Di mana sapertos di wilayah Kabupaten Bandung mah aya tiap desa teh kampung produktif, kampung kesenian Bapak. Aya kampung buah-buahan, sareng kampung sajabina. Nah panginten ieu aya urang tilu sasarangan. Aduh urang tingkatkeun sektor perekonomian khususna panginten di Kabupaten Garut, umumna kangge wilayah Jawa Barat oge nasional Bapak Ibu. Eta maksud anu mana di ngalatar belakangina kadah dibangun jalan tol ieu. Ya secara maksud mah panginten memang nu utami nyaeta kangge jalur alternatif. Nu mana tadi parantos diuningakeun supados jalan nasional teh tepatos padat supados anu ngagaduhan maksud ka ditu ka dieu secara gampil memerlukan waktu yang cepat dapat dengan mudah diakses dengan adanya jalan tol ieu Bapak Ibu. Terus nu kadua nyaeta tadi nyayogikeun sistem transformasi anu efisien. Satos sayogi jalana, satos sayogi aksesna pertumbuhan ekonomina, pengembangan wilayahna diharapkeun oge berkembang Bapak Ibu. Panginten dia Bapak Ibu terase akanapi jalan tol anu mana bakal dibangun di wilayah selatan Jawa Barat, terase Gede Bage, Garut Utara, Tasikmalaya dugi ka Pangandaran. Di ujung biru dia dugi ke ujung biru paling itu Bapak Ibu ngagaduhan panjang jalan tol nanti 168 km. Nu mana di lebetna teh aya 7 kabupaten kota, 32 kecamatan, sareng 144 desa di lebetna teh. Panginten salah sahijina nya kecamatan Leuwi Goong di lebetna teh aya desa Marga Cinta anu mana Bapak Ibu ayeuna linggih di lebetna. Bapak Ibu secara teknis nu mana tadi jalan tol anu panjangna 168 km teh periogi 2.401 hektar tanah nu mana engke bakal digunakan kangge ngabangun jalan tol nah. Da panginten di 2.400 hektar tanah teh aya milik warga Desa Marga Cinta anu bakal kangge ke jalanna kangge pembangunan untuk kepentingan umum ieu Bapak Ibu. Terus dina bidang awal aya 13.850 bidang. Dina tahap perencanaan nu mana kangge eksitolna kangge kadieuna urang Garut bahasa dia nama nyaeta di Garut teh difasilitasi ku 2 eksitol. Anu kahiji aya di wilayah Banyu nu mana tepatna di Desa Pamekarsari eksitol nu kahiji. Terus anu kadua aya eksitol Cilawu tepatna di Desa Cilawu perbatasan imah panginten sareng Cigalontang Kabupaten Tasik paling itu. Panginten Bapak Ibu difasilitasi oge di wilayah Kabupaten Garut teh aya rest area oge.
nyaeta di wilayah Kecamatan Kadungora sareng Kecamatan Leles. Nu tepatna di Desa Talagasari sareng Desa Leles bagian. Tapanginten pamugi ku ayeuna 2 exit tol ieu wilayah Garut teh tiasa berkembang, wilayah Garut teh cara perekonomianana tiasa meningkat nantinya sehingga menciptakan lowongan pekerjaan dan sumber daya manusia yang unggul tangtosna dibarengi sareng pelatihan-pelatihan dari pemerintah daerah setempat Bapak Ibu. Nu salajengna panginten ieu di wilayah Kabupaten Garut Nyalira 32.401 hektar meriogikeun kirang langkung 475,6 hektar sadayana Kabupaten Garut Bapak Ibu. Nu mana di lebetna teh aya 7 kecamatan sareng 40 hiji desa di Kabupaten Garut teh. Nu mana mangrupikeun di lebetna panginten aya Kecamatan Leuwih Goong. Nu di lebetna teh bakal kage tanah anu ayeuna dipimpin ku Bapak Camat teh makasih kirang langkungna 32,7 hektar. Khusus atuh kangge di Desa Marga Cinta panginten pamarentah teh periogi 8 hektaran langkung kangge rencana pembangunan jalan tol Gede Bage Tasik Malaya dugi ka Cilacap kena. Baita di Jawa Baratna dugi ka Pangandaran. Tapanginten ieu Bapak Ibu aya nu warna hejo. Ieu perkawis trase Desa Marga Cinta. Nu mana tadi nu biru sadayana secara keseluruhan tayuan warga cinta Bapak Ibu anu amanah panginten seseueurna ditinggal tina peta udara mah sawah mayoritas teh. Nu mana panginten aya panginten saung, aya panginten kebon atanapi sawah oge rorongkok Bapak Ibu di lebetna nu mana bakal kaangge kangge pembangunan untuk kepentingan umum ieu Bapak Ibu. Nu di lebetna teh panginten dina verifikasi di desa mah kirang langkung aya 120-an langkung bidang di lebetna. Tiasa oge nampi panginten ke pagi bidang-bidang anu hasil perencanaan ge 100 tahun 2018. Biasanya di lapangan sapertos atos aya 10 tos ngantutkeun tos dibagi-bagi warisna. Janten bidangna teh terpecah gitu jadi sababaraha bidang. Aya oge nu tos jual beli di lapangan janten robin nami panginten sapertos kitu Bapak Ibu. Jadi Bapak Ibu perkawis sosialisasi ieu kunaon peryogi diuningakeun ka Bapak Ibu. Margi nu mana tadi ku Bapak Kapolsek didugikeun bilih Bapak Ibu teh kena ku isu-isu atau atanapi ku informasi anu lepat. Tah panginten taksad sareng tujuan sosialisasi ieu teh nu kahijinya memang ieu teh mangrupikeun salah sahiji tahapan nu aya dina tahapan persiapan pengadaan tanah anu mangrupikeun kewenangan Bapak Gubernur Provinsi Jawa Barat. Anu kadua nyaeta secara prinsip pengadaan tanah nyaeta kangge ngajamin hak-hak Bapak Ibu sadayana perkawis kangge pengentosan hak atas tanah sareng bangunanana. Terus nu kadua Bapak Ibu supaya terjamin terhindar ku ayana spekulan-spekulan tanah, ku ayana calon-calon tanah, ku ayana broker, ku ayana tengkulang-tengkulang tanah. Anu biasana satu acan aya penloma nyebarkeun isu-isu sareng informasi anu lepat sehingga Bapak Ibu tergiur engke taneuh teh dipeser ku anjeunna padahal kene putol. Tah bilih Bapak Ibu engkena supados terjamin terhindar ku ayeuna spekulan-spekulan tanah sapertos kitu. Anu kahiji eta panginten Bapak Ibu teras nu salajengna ieu Bapak Ibu. Dina Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2012 tentang pengadaan tanah bagi pembangunan untuk kepentingan umum dina tahapan teh aya 4 tahapan ageng Bapak Ibu. Anu mana ku urang sadayana abdi selaku panitia di payun sareng Bapak Ibu nu mana kena janten pihak yang berhak bakal sasarangan ngalakonan tahapan-tahapan ieu. Upami ibu panginten ke terlibat dina tahapan anu 2 ieu. Tahap persiapan sareng pelaksanaan. Tah musim kuring didugikeun heula tahap perencanaan Bapak Ibu.
Nu mana tahap nu kahiji tahap perencanaan. Tahap ieu nyaeta reksena dokumen perencanaan pengadaan tanah nu eusi dilebetna teh nyaeta aya maksud sareng tujuanana di aya jalan tol teh. Aya peta bidangna, aya daftar nominatif kepemilikan awal sareng nu sajabina. Saatosna dokumen perencanaan pengadaan tanah sareng basic desain jalan tol narekse kumargi teh bade dibangunkeun jalan tol ke kapayuna nyaeta secara dalam undang-undang Kementerian PUPR teh kedah lajeng ka tahap persiapan. Tah ieu parantos Kementerian PUPR bersurat dan menyampaikan dokumen perencanaan pengadaan tanah sareng basic desainna ka Gubernur Provinsi Jawa Barat. Nu mana alhamdulillah langsung ditindaklanjuti ku ayana tahapan persiapan pengadaan tanah. Nu dilebetna teh dina persiapan aya tahap sosialisasi, aya tahap pendataan awal, aya tahap konsultasi publik sareng prodakna ke izin penetapan lokasi ti Bapak Gubernur. Tah panginten ayeuna urang linggih ayeuna di dieu sasarengan calik di Desa Marga Cinta nyaeta kangge ngalakonan anu tahapan anu kadua sanu kahiji sareng nu kadua sosialisasi sareng pendataan awal. Jadi kunaon Bapak Ibu oge selain diundang ka dieu teh kedah nyandak fotokopi identitas sapertos fotokopi KTP, OGKK sareng fotokopi dokumen kepemilikan alas hak atas tanah Bapak Ibu sadayana. Panginten eta teh nyaeta supados direkap ku provinsi kangge dituangkeun dina berita acara sareng daftar nominatif sementara Bapak Ibu teh diketahui oleh provinsi sebagai betul-betul pihak yang berhak atas tanah anu bade dilalui ku jalan tol. Jadi moal batur nu dilebetkeun dina trase teh tapi Bapak Ibu sadayana nu aya dilebetna teh mung kedah didukung ku ke administrasi anu mencakup identitas sareng dokumen kepemilikan yang sah tadi Bapak Ibu perkawis hak atas tanahna. Da panginten upami teu aya ayeuna serat-serat tanahna Bapak Ibu teu ngagaduhan identitas panginten jadi pertarusan bapaknya ari anjeun teh saha ari bapak teh saha bayu dilebetkeun kan gitu. Tapi upami aya ngagaduhan KTP leres ieu teh tinggal di kampung anu Desa Marga Cinta Kecamatan Leuwi Gowong leres tadi tinggal ke dokumen kepemilikanana leres teu si letak si dokumen eta teh ayeuna di Desa Marga Cinta nu bade kalalui ku jalan tol. Tah panginten kitu Bapak Ibu dina tahapan persiapan ieu Bapak Ibu nu mana sesuai sareng keputusan gubernur perkawis tim persiapan pengadaan tanah aya tim-tim atanapi unsur-unsur anu dibentuk di lebetna nyaeta mengrupikeun unsur di provinsi, aya unsur di pemerintah daerah, oge di lebetna aya kecamatan, dugi ka kepala desa. Janten Bapak Ibu di tahap persiapan ieu perkawis sosialisasi perkawis pemberitahuan awal sareng anu sajabina Bapak Ibu kedah bisa atuh ngadawukeun informasi nu leres nyaeta di panitia tim persiapan pengadaan tanah anu dibentuk ku Bapak Gubernur. Nu dilebetna teh panginten aya Bapak Kepala Desa sareng Bapak Camat Leuwi Gowong. Tah cakap tidinya Bapak Ibu ngadawukeun informasi panginten kami di wilayah mah janten Bapak Ibu teu kedah ka provinsi. Difasilitasi dikoordinir oleh desa. Jadi pilih ke saatosna urang sosialisasi ieu Bapak Ibu aya isu-isu ti batur, aya saur-saur ti batur. Nu di luar kepanitiaan tim persiapan tong didangu keun we lebat ti katuh keluar ti kenca cekap kitu. Bagi aya we pemecah konsentrasi kangge pembangunan untuk kepentingan umum mah sapertos spekulan sareng broker tanah. Nu mana Bapak Ibu sosialisasi dinten ayeuna sareng pendataan dinten ayeuna teh
Anu data-data Bapak anu tadi teh bakal diinput di daftar nominatif ku provinsi, bakal engkena teh dituangkeun dina sebuah berita acara anu mana Bapak Ibu parantos nampi kita undang ulu mana nya Bapak Ibu anu mana bakal dilakonan deui ke dinten Senin Payun bari kapotong ku libur. Tadina berita acara konsultasi publik ieu merupakeun penandatanganan berita acara kesepakatan rencana pembangunan jalan tol. Jadi di tahap ieu mah masih kene berita acara kesepakatan rencana pembangunan jalan tol. Teu acan berita acara jual beli, teu acan berita acara harga. Da eta mah ke di tahap salajengna. Ku abdi ke dijelaskeun. Panginten berita acara anu Senin bakal ditawis mah ieu berita acara kesepakatan yen Bapak Ibu sadayana kuninga sareng ngadukung ku ayeuna program pemerintah ieu. Itu Bapak Ibu. Saatosna rengse Bapak Ibu sosialisasi pendataan awal sareng konsultasi publik di wilayah Kota Bandung kamari atos rengse, di wilayah Kabupaten Bandung atos rengse ayeuna abdi ngalangkah di wilayah Kabupaten Garut. Kalaresan kamari Kadumora sareng Leles ayeuna leuwih goong nuju dalam proses 02 mah atos beres. Tah ieu teh ditargetkeun rengse engke kang sosialisasi deui konsultasi publik teh sasi Desember. Panginten upami tarpakna minggon kadua. Rengsena teh dugi ka ujung Garut nu aya di mana di Karangpawitan, Cilawu paling itu. Tah saatosna rengse Kementerian PUPR engke bakal bersurat deui ka gubernur nu mana lampiran di lebet serat teh nya aya hasil berita acara konsultasi publik di Bandung ngawitan ka Garut kangge penetapan izin lokasi pembangunan. Nu mana terbitna izin penetapan lokasi pembangunan anu ditandatangani ku Bapak Gubernur Provinsi Jawa Barat ieu mangrupikeun salah sahiji syarat anu kedah aya kangge urang lajeng dina tahap pelaksanaan Bapak Ibu. Tapanginten kewenangan Bapak Gubernur mah di tahap persiapan ieu. Kawitan sosialisasi Bapak Ibu dikoordinir oleh provinsi nu mana aya tim persiapan di lebetna dugi ka izin penetapan lokasi nu mana engke ditawis ku Bapak Gubernur. Dina tahap izin penetapan lokasi ya ditargetkeun rengse Bandung Garut teh 2020 ke Desember rengse panginten kangge izin penetapan lokasina supados urang biasa ngalakonan deui dina tahap pelaksanaan. Tahap pelaksanaan ieu mah panginten ranahna tos Kementerian PUPR selaku instansi nu prioritaneun sareng BPN. Engke panginten di Garut mah sareng BPN Kantor Pertanahan Kabupaten Garut. Ieu ditargetkeun dilakonan ke urang tahun payun 2021. Nu mana di lebetna teh Bapak Ibu sadayana dina tahap pelaksanaan teh saat dilakonan sami bakal diulang deui sosialisasi sapertos kieu. Nu engke mah sareng BPN sanes sareng Provinsi Jawa Barat. BPN yang mewadahi wilayahnya masing-masing sapertos BPN Kabupaten Garut. Nu mana Bapak Ibu panginten ayeuna dina tahap pelaksanaan teh engke bakal dilakukan pematokan batas anu kenging ku jalan tol. Panginten ayeuna Bapak Ibu sadayana kan masih bingung paling mana wae cenah nu kengingna saurna paling dieu gitu, saurna paling ditu. Tang kemah dina tahap pelaksanaan bakal dipatok, dipuguhkeun nu kengingna. Kumagi kunaon kedah ngantosan heula penetapan lokasi ti Bapak Gubernur nembe dipatok, sanes dipatok heula nembe terbit penetapan lokasi. Tah Bapak Ibu upami ayeuna dipatok di lapangan di tempat anu Bapak Ibu ayeuna linggih engke atuh spekulan sareng calon-calon teh bakal gampil ngadeteksi ieu beunang kutol, itu beunang kutol, coba holo itu ieu pasti gitu Bapak Ibu. Saatosna aya penetapan lokasi mah Bapak Ibu teh yang mana dalam undang-undang terjamin terhindar ku ayeuna spekulan tanah. Margi penetapan lokasi engke Bapak Ibu teu kenging ngical tanah nu ayeuna alebet dina pendok salami 2 tahun.
selain kepada pemerintah anu parantos enak disosialisasikan kangge jalan tol gitu Bapak Ibu. Jantan Bapak Ibu terlindungi secara hukum dengan Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2012 nu aya. Nu mana Bapak Ibu sampes nangge pupuh dipantau di lapangan ngawitan di Kota Bandung, Kabupaten Bandung, Garut, dugi ka Pangandaran. Nah, mungkin di wilayah Kabupaten Garut teh dilakonan kegiatan inventarisasi dan identifikasi. Bapak Ibu sadayana sami bakal terlibat di sapertos ieu. Mun kemah di rorompok atanapi di lokasi Bapak Ibu masing-masing. BPN dina tahap inventarisasi dan identifikasi ieu atau bahasa urang nama pengukuran anu dilakonan ku BPN. BPN teh engkena bakal bentuk 2 tim. Aya tim hiji tim Satgas A sareng tim Satgas B. Tah upami Satgas